naon? Iya nuju reureuh. Dia tas bursa bersih meureun saalit. Terus di mana? Ieu tah tas besar parab. Oh, meuni sore atuh balanja teh. Ya eta tadi mah rek enjing-enjing. Anu aya tamu tadi teh. Oh, nya. Tos lami eta gaduh iinguan. Ah, nembe sataun. Ih, tapi hebat si Ucu mah. Karek ge sataun eta meser Pajero ge meuni langsung tilu. Awak ge eta meuni ginding kitu. Wah. Ah, tas janten milikna we meureun. Nya nya alhamdulillah. Zaman kiwari mah ce usaha mah naon we nya sangkan jadi duit. Muhun. Nya. Pokona nu penting mah halal we nya ce. Nya tambah ngadaweng we atuh di bumi. Ari gaduh inguan mah. Nya ce leres. Tapi eta meser parabna meuni saalit geuning. Ah, da teu kedah seueur-seueur, sakieu ge cekap. Oh, nya. Emang ayeuna nuju ngingu naon kitu? Ah, kur ngingu tuyul dua.